Maka kenapa dalam dunia riba yang menyaksikan, yang transaksi, yang mencatat itu kebagian semuanya. Tali 3 uang, mata loba nu gawe di bank lu, Ustaz kumaha ieu? Ya sementara can boga gawe mah nabung weh, sampai boga gaji tina hasil keringat nu halal, lalu kamu ngemodal dan bisnis. Dan sekarang punya komunitas riba strong, ribet banget, stres tak tertolong. Riba strong. La riba, say no to riba. Berjanji kepada diri untuk tidak punya hutang, kecuali mau komitmen dengan akad yang sudah disepakati dalam hutang piutang. Lalu muncul persoalan perbankan sekarang. Aya perbankan teh kumaha? Teu naon eta mah da alat. Ngan niat nyimpen di bankna naon? Innamal amalu bin ngala bunga, ngala aman. Kalau ngala aman aman. Tapi mun ngala aman bari ngala bunga itu masalah. Sehingga jadi subhat. Karena tidak semua bank dalam transaksinya riba. Aya nu jual properti bagi untung misalkan dengan modal bank yang kita tanam, uang kita di bank lalu bank ngasih keuntungan. Lain riba eta mah al halalu bayyinun, halal karena dari perdagang. Tapi ada nggak transaksi lain yang kita ketahui? Ada. Nah ini jadi subhat, samar. Al halalu bayyinun, halal jelas, al haramu bayyinun, di pertengahan antara halal dan haram subhat. Bagaimana menyikapinya? Tong dicokot, tong dijogedan. Tiga manggih duit di jalan jogedan, bising buta datang puting bejakeun buru joget. Selain zaman mitos eta mah misteri nu atos-atos. Jadi saya nyimpan uang di bank, tapi kan nggak tahu kelebihan dari simpanan kita berapa. Bisa jadi halal, tapi bisa jadi haram. Subhat cokot pokokna lebih aman. Aya deui nu boga pikir cokot we tad bungana oge jeung WC masjid ame di podolan. Mana yang modal tuluy curang. Atau ujian fasilitas umum nyata mah fikih lah. Bebas teu naon kan? Dihareupeun Allah mah alasan karena innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyib. Allah tidak menerima kecuali dari yang bersih-bersih. Maka harus paham mana milik, mana rezeki. Naon bedana milik jeung rezeki? Ini lieur atuh milik mah ku M, rezeki mah ku R, an cadalahara. Milik mah aset, rezeki mah manfaat aset. Itu sederhana nama. Ya mobil nu urang, berarti milik orang. Dipakai ku maneh tuluy teh. Diinjem Ustaz Epi keur ceramah ka luar kota, berarti rezeki orang. Maka hirup mah kudu waluya, waktu perlu aya. Pas-pasan, pas butuh pas. Mending loba rezeki, mending loba milik. Dua pendapat sama masjid bae geus dua pendapat. Mending loba milik, mending loba rezeki. Suara terbanyak rizki dadu dipenta ka Allah dina doa ge warjukni lai wal milki. Bener tuh? Bener tuh? Jadi harus paham fungsi milik teh dititipan ku Allah jadi milik urang teh teu keur saha. Jiga ibu-ibu dahar baso langsung mihna langsung cilokna henteu caina heula urang ladaan heula tuluy mihna basona mah dikasisikeun pas ninggang di baso ngagicel ngacel ngagorolong. Sahabat kucing jadi rizki cantang tuh ayah berit disalip ku berit rizki saha simang karunyangan teh cokot kumah deh ya teh ya aslina pengalaman orang setipis kulit ari jelema mah riweuh ku milik alhaqumut takasur paloba-loba jama'a mala wa addada berhitung menumpuk hati-hati hisab bang. Mending loba rizki jeung loba milik mah. Teu pernah boga hotel tapi tiap keluar kota di hotelan. Teu pernah boga mobil sekelas Hummer tapi tiap hayang make aya. Itu nu ngolianana, itu ngabengsinanana, itu nyetirna. Tau ngeunah mana? Kadang saya mah sok salut ka diri sorangan. Doa si mamah juara. Nya naonan coba? Nupang ripuhna boga perusahaan bus, perusahaan rental mobil. Tiap bus ngaliwat kamu ngadenge aya bus asup ka jurang mah, tiap bus ngaliwat gebeg bari bus batur. Bus ngaliwat gebeg 100 boga bus 100 kali ngagebeg tereh maot nangge. Rek kitu wae hirup teh. Tenang mah make aturan Allah tah. Nya
aset hati-hati milik nu kabeh ge nu Allah ngan simpen pernahkeun di nu kahayang anu merena Allah. Proporsional ngaranna tasyakur wad usy bimahallihi kopeah dina sirah sanajan murah sapatu dina suku sanajan ratus ribu. Ilmu anu mah cileupeung atuh. Hujan make sepatu udah dibuka sepatu teh kaitkeun na beuheung. Caing teh mah sepatu jeung suku mah padahal eueuh sepatu lamun eueuh suku. Ayeuna aya wadah suku kaitkeun na beuheung. Kopeah geura ustad mun bubaran ngaji kahujanan dibuka nya caing mah pake we ke meuli deui nya kenaon di kopeah coba nya matak aduh mun teu ngaji ye rada hese seuri teh da saya mah seurian teh ngarti walaupun sekarang menteri sedang membulati ustad-ustad yang cengengesan bae we lah da teu udunan bae seuri ge yang seurikeun diri oh orang teh bodoh mun teu ngaji mah menang seseurian. Suri itu mengeraskan hati, seri nu kumaha, seri yang serikeun kebodohan diri mah jadi mikir. Nu ulama yang serikeun kalakuan batur padahal kalakuanana. Tah eta masalah. Beda milik dengan rezeki. Ai hutang milik rezeki. Jawab dari jumahan kodong. Cek maneh naon cek maneh. Hutang mah milik nu kudu ditanggung jawab. Buktina mun teu kabayar dicokot deui. Maka berat hisab dalam bab hutang itu. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu melakukan utang piutang untuk waktu yang ditentukan, hendaklah kamu menuliskannya. Satu tah orang loba orang bang di dieu. Nya tulis, Mang. Hendaklah kamu menuliskannya dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan benar. Jadi aya double data. Transaksi tapi harus ada saksi, notaris ngaranna. Aya double data. Kalau diatur nu kieu ge nya, berarti akan diminta pertanggungjawaban. Dan janganlah penulis menolak untuk menuliskannya sebagaimana Allah telah mengajarkan kepadanya. Nu nyaho tong pura-pura teu nyaho mun aya transaksi. Maka dalam bab waris pangripuhna waris, pangripuhna ilmu waris. Faraid itu paling berat saya belajarnya. Jeung dina praktek nange paling berat pangcapena ngitung tara kabagi komicong. Geus beres mah ari nit we cap nuhun. Tak saya mah mau dihitung mun sad pangitungkeun waris komitmen heula seberapa persen keur nu ngitungna. Tong boro nu itu etika. Seberapa persen keur nu ngitung. Nah ini yang kemudian jadi jasa notaris. Terus nu ngadengikeun wae bab waris misalnya saya keur ngabagi waris keluarga. Aya jelema eta lain tangkal cau bere sabaraha we saridona ngaranna listen money uang denger kan saya mau aya transaksi pencarian ngomongna gitu hati-hati mang tong transaksi hareupeun saya lain tangkal cau maksudna paham teu komicongna atuh mah uang denger sedekahna kan gitunya oi keur ngonsep bareng-bareng aing geus cair siga penter nyaris tak terdengar. Mun aya masalah datang deui kan jelema mah kitu. Matak di dia seperti Allah mengajarkannya, tong pura-pura tidak tahu, ini harus terlibat ambil bagian biar tidak dihisab semuanya. Maka ini setali 3 uang. Maka hendaklah dia menuliskannya dan hendaklah orang yang berhutang itu mendiktekan. Nah, non mendiktekan teh kudu sarua ucapanna teh akad ngaranna. Saya terima nikahnya. Misalkan dengan seperangkat alat mancing dibayar kompan. Dia eta akad ngaranna. Sarua akad berhutang ge. Sabaraha jumlahna maka ayat terhitung dina bon mah tulisan angka jeung tulisan anu make pager hareupna. Ulah sampai ayat perkeliruan. Bukti validitas data. Nya aya ingkaso geuningan kudu nyaho ternyata ieu detail pisannya dan hendaklah orang yang berhutang itu mendiktekannya disepakati dengan ucapan yang sama dan hendaklah ia bertakwa kepada Allah. Ini kisahnya juara nih saya dapat dalam Fathul Bari kitab Sarah Bukhari itu baheula mah saling percaya jam duit lah naon jaminanana Allah jeung Rasulna karena orang yang nggak pernah berbohong di ACC dicairkan iramayarna 2 hari ke depan. Tapi ini Nabi bercerita sebelum Nabi diutus. Dulu ada orang saking imannya benar,
lalu terjadi transaksi pinjam meminjam, dan itu dibolehkan asal dibayar. Cuman yang berat ini ketika mengingkari akad dan janji yang disepakati. Maka tanda orang munafik kalau bicara dusta, idza hadatsa kadaba, wa idza wa'ada akhlafa, kalau janji ingkar, wa idza tumina hona, kalau dititipi hianat. Hati-hati kalau perkeliruan masalah hutang, kita sedang membingkai diri jadi munafik. Janji adalah hutang. Ya, maka banyak berhutang, banyak berjanji. Bayaranlah hutangku janji. Sekali deui geura. Janji adalah hutang. Banyak berhutang, banyak berjanji. Setiap kali ditagih hutang, berjanjilah. Kayak lunas sorangan. Panggih punah istilah namanya. Panggih punahnya teu kudu dibayar karena komitmenna panggih punah. Kan kamari panggih. Ayo baheula komitmenna panggih punah, nyanggeus kan kamari panggih. Jadi teu kudu dibayar kan komitmenna panggih pun. Tidak ada perjanjian bayar di sana ya. Tapi sih itu kayak panggih punahnya. Tek dibayar henteu, nu penting panggih berarti pun. Tah eta ngadiktekeun teh. Ayo urang negregna ge eleh di pengacara ge. Karena komitmenna panggih punah. Nya asal panggih punah kitu nya. Itu ahli hukum mah jadi moal ditewak karena sasaleket. Dan hendaklah dia bertakwa. Nah, ini sejarah ini Nabi cerita. Sahih hadisnya. Nyem duit, sok. Naon jaminanna? Allah dan Rasulnya. Nges, deal. 2 hari kemudian, singkat cerita, rek dibayar, kendala alam, badai besar, ombak badag, terjadi badai, ngesek nayar. Aing mah makanya janji, itu pun menunggu karena janji. Sementara yang dijaminkan Allah dan Rasulnya. Yang nggak sesuai lah daripada orang mengingkari janji, asupkeun weh. Da saksi lagi Allah jeung Rasulna, karena awi. Nu rek dibayarna di seberang sana dialungkeun bismillahirrahmanirrahim sebagai pembayaran hutang. Itu juga menunggu paham akhirnya saling memahami. Oh teu datang teh hujan meureun gede badai. Tapi tiba-tiba dia mau pergi nendang awi. Dibawalah awi, digerakkeun lagi ku Allah. Si awi itu mau dikasih kayu bakar, dijadikan suluh gitu. Dipepeuskeun ada sejumlah uang pembayaran tepat waktu walaupun melampaui proses alam. Nah ini pentingnya bertawakal, bertakwa kepada Allah. Urang pernah make ayat ieu nginjem ka bank. Apa jaminannya Pak Epi? Allah dan Rasulna. Itu di ACC.